Aduh, aing mah dah parusing geus kieu. Kalapa eueuh, aing kumaha ieu pertanggungjawaban ieu kana aki-aki. Ah, aing sabodo amat kumaha ke bae mah. Waduh, masya Allah, iya sulunya loba-loba teh nan dijualan gitu ya kurang ya nya. Si kopral kamari ngajual kalapa ka mana buahnya teu datang-datang. Kalapa eueuh duit eueuh, masya Allah. Lamun aya mah kurang tabuk meureun jelema teu ka dieu dieu. Jualan gitu nya kurang nya. Duh. Kalapa eueuh mending ngajual ieu bae lah. Aduh, aing kumaha nya. Aing tari si bae teh gini lamun ditanya ku aki-aki kumaha ya ngajawabna nya. Aduh. Gas ah, bodo amat kumaha ke bae mah. Ieu aing santai lah di dia ah. Niis. Waduh, si kopral ke mana ieu? Oh, ada nama si kopral itu. Oh, bener si kopral. Eh, Waduh. Ditungguan ku abah ke mana bae? Lain ka mana bae, Bah. Ya aing keur nyiar jelema ieu kuari. Ai, mana duit abah? Aduh, cek aing ge pasti nanyakeun ieu jelema ieu aki-aki ieu. Lain kamari pan aing sita ku abah tangga jual kalapa lain. Heeh. Tah kamari pan ditanggung-tanggung, ku aing sotkeun di jalan aing aki ih. Oh, kalapa dipaling. Dipaling ku saha? Ku si Abeng. Lalu terus mana duitna? Eueuh. Ai, ai abah mah nggak tahu menau, kudu aya. Eueuh, eueuh, Bah. Ke disiar si Abeng na. Pokokna mah kos sore kita aya. Eh, sorenya. Ah. Awas. Kumaha lamun eueuh? Eh, ulah ngeyel. Eh, ditonjok ku abah. Ah, moal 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 moal. Ke disiar-siar ke siar Abeng. Sorenya. Ah. Sore awas. Amun eueuh ku abah. Bejakeun kana ulin. Ah, aduh. Aduh, aing cek aing ieu bahaya aing lamun sampe nyaho si Udin golok ieu. Duh, Udin kampak ieu. Sadis ya eta mah. Borong aing kudu siar ku aing si Abeng ieu. Aduh, usaha naon deui aing ya. Dagang gas teu payu. Kudu nipu saha deui aing nya. Ah, pusing hirup. Waduh, si kopral. Nah, dia. Eh, tadi dia. Aing tuh bicara aing ku aki-aki aing tadi. Naon ieu? Mana kalapa aing nu kamari kudu dipaling? Naon eueuh Nu kamari kudu dipaling. Henteu. Ka mana? Henteu. Ayo, di mana dia? Eh. Mana kalapa aing? Aing bicara kanan aing dia. Eta budak naon eta liu amat aya naon kitu. Aduh. Bogor doa nama geremuk ieu. Aduh, masalah naon eta budaknya. Aduh, sayangkeun ku aing. Ayo, Gerak di mana? Ayo. Mana kalapa aing? Mana kalapa aing? Mana kalapa aing? Mana kalapa aing? Kalapa aing. Ampun, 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 ampun. Ampun, ampun, ampun. Geus, perang, ampun, Pak. Ampun, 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 perang. Terus, ayo surang. Terus. Aduh. Anjing. Aduh. Aduh. Eh, aya dia. Aya dia, kok. Oh, ada tadi. Pantriknya bi aing. Kunaon kita yang Ripuh aing. Ripuh. Goblok. Eh, aing mah lamun anu gelut eta di sapi. Atuh buat aing meuneukeun bae lain kitu aing masalah naon kitu ieu. Si ieu mali kalapa aing. Kalapa di mana kitu di paling dia? Kalapa aing ngalagakeun doang. Ku aing diteunun di ditu di sisi jalan. Terus kuari kalapana ku saha? Teu nyaho. Buku dia aing dicari kanan tadi ku aki-aki. Oh, pakai tuh kalapana loba. Dahulu. Dahulu. 20. Ngagoler kalapa aing dipaling. Sisi jalan. Sisi jalan ku aing diteunun. Duh, kemana teh kalapana nya? Pokokna panggil ku aing tonjok sage. Pokokna mah. Aing tinggal balik heula nya. Eh, dari kemana? Atuh balik heula jangan geus meureun. Iya, dianya. Dianya. Lain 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 Aku kitu. dia. Oh. Heh, aing bareto nya kamari dari teh aing manggih kalapa dua atau manggih. Atuh geus dipake angeun iwung ku majikan aing. Oh, dia berarti. Dia. Bukan, bukan, bukan. Ayo dia. Aduh, dua dua dua.